Kemana wae maneh kos? Sekarang katempo deui Aya wae bra di imah ku kosim teh keur kaserang kanyawat matuh ningan. Naon penyawat matuh maneh? Uriang. Henteu bra, Roromeheun. atuh piraku kosim gitu loh anjir kudu rorombeheun sorry ya. Sorry cenah anjing. Naon atuh? Sugan didinya sarua teu bra. Kosimanya lamun dompet ngahampangan sirah jadi berat ya bra. Anjing. Heeh, sarua kos. Sarua sarerea ge nya guys nya. Sarua kos, sarerea ge kitu. Ya wae aya si Kosim ieu. Eueuh deui. Kedeung deui ge Manawi kira-kira. Manawi bra salatus we bra. Ya, cek aing we. Anjing. Ketaup si ieu. Heeh. Kalem. Aya wae ieu babat raweuy. Iya, Bibi tadi periksa ku dokternya kemari. Cenah penyakit anemia. Penyakit anemia mah gampang atuh, Bi. Tinggal Bibi ngadahar daun-daunan. Nya jeda eta tah naon teh, daun sampe, terus kangkung. Sarupaning lah. Tong boro-boro kangkung Bibi mah babadutan oge dicoel enak dah. Nya. Babadotan dicoel cenah anjing. Nya da Bibi aing mah jangkrikon. Terus eta anemia naon ya? Anemia teh Bi penyakit kurang zat besi. Gitu. Itu bisa diganti deh eta ku bajaringan. Dikumahakeun bajaringan? Nya ame dicoel rada leuleus we teh heuras teuing. Anjing. Bi, please. Eta ya Bibi kurang zat besi lain kulantaran Bibi kurang ngadahar besi lain. Komo ayeuna rek diganti ku bajaringan guys ya. Kuriak swing Bi bibir Bi ngakan bajaringan mah. Jangan sama. Aya wae ieu. Gedang California. Bra, aya pikok aya keneh teh. Sebelah aku kan kos. Kumaha di maneh? Iya tinggal itu kosim geus loba tuh wis. Geuning loba mana ge kos wis. Ya cek aing montong ku pikok ba, aing oge anya murudul beuh ku pikok mah. Terus kunaon atuh Mending ge kurang aring. orang aring. Oh. Orang mana sih eta orang aring bra? Ini orang babakan Tarogong. Rok ebah ini. Please kos. Ya orang aring teh lain jelema sih teh. Najang awalna orang oge. Orang aring teh aja jenis tumbuhan kos. Jenis tumbuhan. Ya wae anjing kos ini pertanyaan ampun teuing. Hah, bisa wae ieu ya. Cacak nangka. Hai Bibi tadi geus balanja di mana deh? Nyeti mall atuh. Harudang Bi aing balanja ti moal anjir. Badoit ya. Heuh, berboga duit. Benar. Benar Bi. Nikmati kehidupan teh bener teu mengpenghirup lain naon. Guys ya. Da awewe mah ngan tilu guys. Karesepna teh. Kahiji ngemil, kadua ngemol, katilu weh. Nanti poho deui. Ngemplud. Tah eta. Nya, bener teu? Otak ning apal Atuh si Brad ya guys ya. Apal wae atuh Bi urang mah. lain anehna teh lamun tos balanja geuning ngan marenta setruk. Padahal di rumah sakit oge nu geuring setruk hayang cager. Anger ngesrempak deui wae Bi aing. Ampun teuing. Bi, lain stroke teu damang, lain. Stroke maksudna teh stroke eta daftar anu balanya manehnana naon wae nu dibalanyakeun. Engke menta di print. Ya. Lain nu teu damang. Lain. Beda deui, Bi. Aya wae cangcimen. Berat didinya lamun keur nyeri awak sok berobatna ka mana sih? Ka Mantri Totong apa ka Mantri Ede Menteri Ede orang mah
Dah deket tadi dia Menteri Otong ada tuh. Jauh teuing karunya ka dieu na. Waduh. Kosim teh cocok aslinya ka Menteri deh mah Brad. Oh kamari berobatnya ka ditu lain kala cager awak teh Brad. Kalau baki nyeri aslina. Maneh meureunnan anjeun ngadaro obarna itu sesuai anjuran. Bet sesuai anjuran ti Pak Ede na we Brad Kosim mah. Cenah Pak, omatnya ya obatnya dituang cenah duwi ka CF cenah. Diseepkeun ku Kosim. Harita keneh. Henteu atuh Brad Kosim ge jalma eling atuh. Manya obat sakit lobana diinum sekaligus. Henteu pan obatnya 20. Ku Kosim isuk-isuk 10, urit 10. Bener Kosim aya. Jelema eling. Ya, obat mah teh maksimal naon ge anjir sapoe 3 siki. Padahal mah cek aing mah hakan jeung keresekna anjing nya. Ya aing untung teu modar ge maneh Kosim ampun teuing si Kosim parah anjing. Hah, aya wae ieu anjir ya. Bisulna palangkakan. Ini namanya nyeri awak sia ieu teh saya nu ngareunah nurutna Terus naon di nyeri awak tuh, Bi? terus nangkarakeun tangkuban parahu geuningan. Nyeri ieu kana cangkeng. Anjing. Boa ebah. Mainnya nangkarakeun tangkuban parahu guys, kira guys. Nya ada cucunguk tangkuban parahu teh. Ya mongannya bi aing ieu. Diurutna lamun geus nangkarakeun tangkuban parahu mah diurutna ku koneng gede nya guys ya. Berarti jagoan bi aing ieu. Parah anjing. Aya wae ieu cecenet. Cenah bejana arek naik gunung anjing si Kosim. Hargana ieu apa? Kumaha deh? Eta ka gunung mana dia? Eta anu deket we ka Gunung Wayang. Biar kilo. Milu atuh mendalang dadan mah. Nah jadi dalang bi ka gunung lain rek lalajo wayang lain rek lalajo Giri Harja bi Gunung Wayang didinya di Bandung di Pangalengan naik gunung hiking ya wae bi aing ieu rek saha atuh rek ngadalangan gunung mah teh berat meureunna nya guys ya. Hah aya wae ieu daun kahitutan. Duh Brad. Tulungan Kosim Brad tinggal itu aya bisul beunyeur na jero ceuli. Ek dipencet, da can asak ieu kumahan. Ya tungguan ya atuh. Teu sabar teuing. Tungguan cenah asak. Tapi pan teu geunaheun Brad, dedengan kitu parugu ngahiung ieu. Kunaonnya lamun hayang tere asak Brad ieu. Teuing atuh. Lamun ku karbit tere asak mah Brad gitu Brad. Ini karbit cenah. Please kos teh lain meuyeum cau teh. Pan bisul eta mah. Heeh, cobaannya guys ya. Heeh. Alus ta ide ta alus. Cobaan ku karbit, bener. Sup abusan karbit anjir. 2 guruntul mah laleutik. Kecelakaan ku cai ke ku aing disunut tina liang irung. Geus nya. Kagok ebah anjir. Aya wae ieu. Bedia sunut. Lain kemari ya bibi. Jakarta teh resep meureun. Ya tuh pugu resep ka Cida. Pasti di kota mah atuh. Heueuh dahar oge di restoran ieu mah di ditu. Anjir. Ngareunah urang ge dahareuna bi. Heueuh tapi teu apal menuna bibi teh Bibi ka ditu kamari dahar naon eta? naon ya engpo deui pesen spasi kokonat cawose ai cebu teh urap geura. Bi mantong jauh-jauh ka Jakarta urap mah seueur di dieu ge. Tegasnya di lemur ge seueur urap mah. Untungnya anjing teh dibere ieu urap daun pedang geuning. Aya wae ieu. Daun kelot.